Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan urang sadayana ngaos kana ieu kitab Hikam Ibnu Athaillah. Kalayan nyuhunkeun pitulung, nyuhunkeun didaukiahkeun ka kersanan zat nu wajib wujud ayana nu jenengan Gusti Allah. Mantenan nu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinareng Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan urang sadayana ngaos kana ieu kitab Hikam Ibnu Athaillah. Kalayan nyebat jenengan Allah mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinareng Ar-Rahim. Halaman 14 juz 2 jajaran ke-8. Rubama rujiko. Ieu hikmah anu ka 172. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama rujiko. Terkadang dirizkian al-karomata ku karomah. Ayil amro horiko tegesna perkara anu ngadobrak. Lil adati kana adat. Saha manjalma lam takmul anu henteu sampurna lahu kaitu man naon al istiqomatu istiqomah. Terkadang aya khawari padahal istiqomahna can sampurna. Mata kualikul adat mah terjadi dalil luhur jeung handapna darajat wali. Ari khawarik teh perkara anu ngadobrak kebiasaan manusia biasa. Misal di mana hiber atau naon napak sancang gitu. Hebat eta jelema teh kitu pan urang sok kitu nya. Hebat teh ceuk nu bodoh hatena eta mah padahal mah teh jadi darajat wali. Jadi ukuran bahwa eta jelema teh wali. Aya anu saciluh metu saucap nyata tapi makom walina anak keneh, bahkan nu geus luhur mah teu dibisakeun ngapung-ngapung acan sabenerna ya. Naon sababna cenah nu aneh-aneh henteu dibikeun ka jalmi-jalmi anu tos harebat ma'rifatna. Ngahaja eta teh disumputkeun ku Gusti Allah
dihalangan ku sifat kamanusiaan nu biasa. Nu geus hebat mah waliullah teh salaresna mah jarang aya khawarik ya. Jarang aya di luar adat kebiasaan manusia biasa. Eta teh disumputkeun ku Gusti Allah, dihalangan ku sifat kamanusiaan. Bisi jelema nyarahun eta teh wali aing ceuk Gusti Allah. Lamun geus katingali kahebatanana eta jelema, lamun ditemrak-temrakeun mah mun nyahun mangke bisa jadi di darah tangannya. Ku jalma anu tujuanna lain karena Allah tapi di darah tanganana. Tapi karena karomahna, karena khawarikul adatna. Jalma-jalma nu kitu biasa mah jalma-jalma anu hubudun ya. Hayang duit minta ka wali. Pernah kan kitu nya. Pangduhakeun can wali. Ya abdi hayang anu. Jadi lain tujuan rek ngaji kamaripatan datang ka wali teh. Bahaya eta, bakal dijieun pangeran kete eta wali teh ku jelema lamun nemrak. Jadi aya walina oge mun kitu mah lain jadi dalil kana ayana Gusti Allah. Kala kacondong ka wali jauh pisan ka Gusti Allah. Eta akibat naon? Akibat akidahna bodoh, lemah akidahna, teu paham aqaidhum sin. Ari bahasa guru mustajab teh sing emut bisa jadi musyrik ka guru kitu ya. Musyrik ka guru, ka Allah poho jadina teh kitu. Ingatna dengan ka guru we tapi ka Allah poho. Tah eta bahayana. Lamun ku Allah ditemrakeun guru mustajab. Tanapi saciduh metu saucap nyata. Ya salah sawias tujuan Allah teh nyumputkeun walina ya. Kumaha tuh cara takdim ka guru nu bener? Niat milari kasayan ti Allah, sugan we Allah ngadohirkeun liwat guru kuring gitu. Tah kitu mah mangga eta mah ya. Oma ingat ka guru ulah sampai ka Allah jadi poho ya. Eta tandana musyrik ka guru. Ari anu rek dijadikeun wali mah apaleun sabenerna. Guru aing yeuh misalkan ilmuna makrifat ka Gusti Allah. Tah wau we raket kitu. Taat ka guru, ngaji, terjadi weriungan jeung guru nu dimuliakeun ku Allah. Jadi we eta waliullah. Biasana mah kitu prosesna. Jadi ngaguru teh lain karena khawarifna ya, lain karena karomahna, tapi karena Gusti Allah melalui atanapi melalui tangan-tangan guru. Jadi namun wali jadikeun wali masuk sanajan dipanggihkeun jeung wali oge, maka ku Allah ditutup. Jadi sing horeng awalna teh tos katawis ku Gusti Allah teh ya. Ti awal oge tos kapendak ku Gusti Allah mah. Kapendak kumaha? Tujuan ye urang misalkan suluk jeung taroki atanapi ngajina tos katawis ti awal ge niatna urang ku Gusti Allah. Matak sanajan dipanggihkeun jeung walina oge ari tujuanna lain karena Allah mah ditutup ku Allah moal aya, moal apaleun kana kawalianana. Lamun urang nyaho digentos deh pangketa. Ah, gentos eta jadi. Rupena mah baterai ya. Jadi lamun urang nyaho yeun
ieu teh wali misalkannya eta teh hiji dalil bahwa urang geus jadi punten. Lamun urang nyaho yen misalkan oh eta teh wali misal ya. Eta teh hiji dalil bahwa urang geus jadi waliullah. Sabab berkah papanggih jeung waliullah. Ya, kunaon cenah ngabahas wali ieu teh karena memang ieu kedah dijelaskeun sajelas-jelasna supados urang teu kapitnah kapayuna kitu nya. Tapi lamun heug misalkan eta jelema moal dijadikeun wali sanajan panggih jeung wali ge maka dihijab ku Gusti Allah. Ya. Mata ku Gusti Allah teh dihalangan sok sanajan sariungan gitu nya. Sok sanajan ditemrak-temrak aya jalma eta ditutup ku Allah moal aya surser dina hatena teh hayang ma'rifat ka Allah. Kan biasana barang anu alus masuk di sok di ampihan. Sok di bunian disimpen na oge rapi gitu. Ya. Padikeun cincin intan berlian pan disimpen dina kotak. Ya. Tukang nyenbokna teh dialus-alus geuningan kitu nya. Dialus-alus. Dikunci eta bokna oge da wadah berlian geuningan. Ya. Terus diasupkeun we eta teh bok eta teh geus dikunci bokna diasupkeun ka lomari khusus. Jeung lomarina oge teh jepret dikunci. Ya, jadina disumputkeun di bunian ari perkara-perkara anu berharga mah. Beda jeung batu cincin misalkan menang meuli di jalan anu cebanan teh geuning. Beda. Dibawa ka sawah kajeun eta mah. Dibawa ke pasar misalkan tinggalan di WC teu diteang deui. Naon sababna? Gampang murah ieu cenah aing meuli deui bae. Kitu. Matak ari anu istimewa mah disumputkeun ku Gusti Allah. Maka di mana aya ulama dohir ya, kharikul adat, dohir di luar adat kebiasaan manusia biasa ya. Eta cantang tuh jadi dalil yen luhur darajat kawalianana kade tah pun zaman aya maneangan guru teh kitu wae nya gitu naon kaunggulanana ieu guru ya pan aya nu keur dialajar jadi wali oge aya anu nuju dialajar jadi wali aya harebat eta teh warikul adatna aya matak warikul adat mah atawa keanehan mah teu matak jadi dalil teu matak jadi dalil luhur atawa handapna darajat kawalian botoy sia teh tara salat ku urang di wah wali cenah ieu mah nyup cager ieu nyaho mah tara salat teh kumanya jadi nate piraku teh wali teh salat tah matakan sing hati-hati dina perkara eta kunaon ye Kiai Musonif ngajelaskeun dina perkara aya khawarikul adat kasalikin anu campurna can sampurna istiqomahna ieu urang teh memang kudu kehati-hatian urang karena di mana-mana salikin lempang menuju arah-arah Allah ngaran-ngaran salikin mapan rajinnya rajin wiridna, rajin puasana, rajin hudang petingna, rajin pokona mah rajin we di bidang taqarrubna tadi balik eta biasana ya biasana sok aya papangihan anu disebut khawarikulil adat tapi omat eta teh can disebut karomah tergantung kana darajat nilai-nilai kamaripatanana matakan ku Kiai Musonif ya dijelaskeun heula kengeng warikulil adat tapi eta salikin can sampurna dina istiqomahna sing kade salikin didinya anjeun kapitna ya
lantes saeutik salikin jadi dukun pare we ngaji kang mau ngaji naon sabab cenah semeruh dan datang ka imah Gusti aku. Jadi salikin anu kakarak di Al-Azhar ge eta teh aya warikul adat. Matakan ketika aya hiji guru nembongkeun warikul adat eta can menunjukkan atanapi can masuk hiji dalil palebah mana luhur atawa handapna derajat kawalian. Tapi ciri wali lain eta sanes eta salares namanya. Misalkan hibernya ngapak sancang, nyuk cager, naruh tepat, lain ciri wali eta teh. Mantak ulah sok gampang nyebut wali, ari can nyaho cirina wali mah nya eta sok jadi efek ngahinakeun wali ujung-ujungna mah. Gitu. Cenah saya mah bisa hibur cenah kan. Wali buah. Ai salat subuh kaburang kumaha coba. Subuh henteu, zuhur henteu. Atuh peureun ngahinakeun derajat kawalian mana disebut wali. Ya. Kunaon cenah maneh make disebut wali eta ka jelema bisa hibur teh cenah. Katingali cenah dina perjalanan mun biasa mah perjalanan teh 5 jam, kumaha nam bisa jadi 30 menit cenah Kang eta. Ai lain wali man kitu teh cenah. Nah singkade. Eta mun kitu berarti ngahinakeun wali nya. Ngahinakeun wali. Lain ciri wali nu kitu mah, lain hina atuh eta mah. Lamun ngadalilan wali ku harikul adat misalkan sarua jeung ngahinakeun bahasana derajat wali. Naon sababna cenah ngahinakeun derajat wali? Iblis oge ieu iblis, si iblis harita ti masrik dugikeun ka magrib lain sajam, sadetik. Asapiraku wali eleh ku iblisnya. Matakan ulah coba-coba nyebut wali lamun urang can nyaho ciri-cirina wali. Iblis ge bisaeun lempang ngabalesat. Ya. Kade. Ari kitu cenah kumaha Kang ciri-cirina wali? Ai wali mah pan ta'rifna naon wali? Kakasih Gusti Allah. Berarti jalmina mah biasanya. Jalmina mah biasa ngan imana tajalli ka Gusti Allah ta eta teh namina wali. Nu kumaha wali? Wali berarti mukminin. Jalma anu iman. Mukminin kumaha? Nu yakin ka Allah ladang tajalli. Eta ringkesna. Ladang tajalli. Lain ladang hadil makhlukot. Ayana makhluk nandakeun kana ayana Allah lain dalam ladang eta. Tapi ladang tajalli. Kade ulah dicirian hibernya niup cager, kade ulah kadinya. Warikul adat lain ciri wali. Pan puguh iblis ge eta mah bisaeun kitu nya. Matak ulama-ulama ahli Allah ningali jelema terwaseun ku ayana misalkan warikul adat ahli Allah. Ingat moal akan nyebut wali cek ahli Allah teh mah sanajan bisa ngapung ge eta jelema moal akan nyebut wali. Naon sababna? Teleuman ruhanina heula. Ya. Nyahun Allah henteu ieu. Atuh panai wali mah ciri-cirina nyahun Allah. Mun nyahun Allah berarti marifat ka Allah. Sok coba kukangan ditanya, naon bedana ayana Allah jeung ayana urang? Punten kitu ya. Tah mun bisa ngajelaskeun, berarti kan tamar dasarnya kitu. Ngabedakeun ayana Allah jeung ayana urang, berarti kan masuk tas mukhalafatul hawadisi. Ya, syarat mutlak pangeran ngagaduhan sifat mukhalafatul hawadisi. Lamun teu mukhalafah berarti sanes pangeran. Tawa misalnya duka teuing nya wah eta
matakan perlu dipertanyakan, matakan ahli-ahli Allah mah ninggalin nu aneh-aneh teh moal wakan nyebat wali. Teu leuman ruhanina palebah mana. Bener henteu ieu, makrifat teh ruhanina ka Allah. Ya. Nu bisa hibar bari nyahoan Allah, tah eta berarti wali nu bener. Mun nyiniup cager atanapi mustajab doa tapi bari nyahoan Allah, tah eta wali nu bener. Matakan kan nyahuan eta diri wali ku wali deui atawa calon wali karena paham ciri-cirina wali ya eta keur walikul adat teh disebut karomah lamun misalkan niup cager makrifat atawa niup cager nyaho di Allah tah eta ngaran karomah walikul adat. Tapi mun bisa hiber tapi teu nyahoan Allah misalkan nya teu nyahoan Allah tah eta mah lain wali tapi juri paena oge pan jadi juri kita mah naon sababna sabab bisa hiberna minta tulung mah nama ka juri niup cagerna minta tulung ka juri ngabahasakeun aya sabulan bisa maca kitab dibeli aya sabulan bisa maca kitab ngabereleng kane kan singkat deh ulah kabobodo teh ulah kasamaran tinggal menyepiro kuting laduni bisa dibeli kira laduni mati Allah ku Allah ka Allah laduni pan zaman ayeuna mah loba nu disangka wali wah cenah ulama ieu mah wali ieu naon sababna saciduh metu saucap nyata di mana-mana minta doa teh langsung tokcer wali itu mah bisa hiber ongkok teu nyahoan eta teh ilmu juri singkat deh bakal kapangih ku ahli musyahadah mah ku ahli mukasabah mah bakal kapangih kade bisi kali ngelapurangnya jalma nu bodoh hakikat mah moal nyahoan wali ngaji ilmu hakikat engke bakal nyaho nu disebut wali nu kumaha ciri-ciri na wali teh matak wali mah jarang nemrah kumaha saur Kangjeng Rasul nyebatkeun innallaha yuhibbul atqiyaa al akhfiyaa sanyanyana Allah mikarasep kanu takwa nu samar matak saur Kangjeng Rasul yang ahli surga teh teu disebut aulia ahli surga teh teu disebut wali nya pan sabeuna nama wali ahli surga teh kan ahli surga teh waliullah kakasih Allah pan surga teh pikeun tempatna kakasih Allah surga teh anu lain kakasih Allah mah atuh moal asup kana surga. Pandina Jamil Mugni geningan dina Jamil Mugni disebatkeun darul ahbabihi ya. Naon tempat para kakasih Allah tah eta ngaranna surga. Jadi ahli surga teh wali eta teh. Ahli surga mabukna awut-awutan ya. Kade ulah ningali dohirul kalam bajuna compang-camping ada ieu teh hadis tadi bacakeun hadisna mah bisi rilet teuing kulitna belang pinuh ku debu ya kade tapi na salah ngalogatan bisi urang nyangkana ih jelema edan ye cenah kitu nya ujung-ujungna jelema edan sangka wali sing kade tapi keun anu saliwatan mah biasana mah tara ngaji hakikat gitu matak nyimpulkeun teh saliwatan kade cenah euy bisi ningali ka jelema edan eta teh bisi eta teh ulah nyangka edan heula bisi kata eta teh wali kade cenah boga edan we eta mah ya teu piraku waliullah kitu kos jelema edan. Jadi saur Kangjeng Rasul mah yuhibbul atqiya al akhfiya
Jadi mahbub Allah teh saha? Ahli takwa anu nyarumput. Ari nyumput teh singkat deh ya oge ngabahasakeun nyumput nya. Lain ngabahasakeun nyelap di guha. Lain ngabahasakeun di lamping nang tawing atanapi di poncolot gunung. Bahasa nyumput teh. Makna hakikat teh sing kade teh kinayah berarti lebetna. Jadi hakikat nyumput teh hatena teu ngaku hebat. Teu ngaku mulia, teu ngaku pinter, teu ngaku kuat, teu ngaku bisa. Eta hakikat nyumput. Di mana ibadahna teh bari wusul, misalkan dina keur salat, keur puasa, keur wirid, bari wusul eta teh. Tapi ruhanina nyaksi jamal Allah. Jadi dina keur rajinna oge ibadah tekun katoatanana teu matak jadi ngarasa hebat da ruhanina nyaksi kana jamalna Allah. Nuhun Gusti, ieu teh kabageuran salira Gusti, kasayan salira Gusti. Sahingga ieu abdi tiasa sila 2 jam. Wiridan atanapi zikiran la ilaha illallah ieu teh dikuatkeun ku salira Gusti, katingali ieu jamalna salira Gusti. Kasayan Allah anu timbul di mana-mana naik dina naon? Naik dina kagiatan kataatan, seueur kagiatan peribadahan teh lain ningali alus dirina tapi ningali Allah anu ngagaduhan sifat jamal aya dina palebahan dirina. Tuh usul baturna keur ibadahna oge. Ta eta teh nu nyumput teh sebatna teh hakikatna nyumput. Lain beres ibadah teh aing nu hebat, lain kitu. Batur nu teu bisaeun. Sanes kitu, eta mah lain wali atunya. Lain wali. Ari tukang ibadah atanapi ahli ilmu anu manggihan masih manggihan ngaku kuring hebat mah eta mah lain wali. Al ahbiya teh eta. Jadi ulah ningalian ka jalma nu ibadahna nyumput. Misalkan di gunung 3 bulan misalkan. Eta mah wali suganya. Lain kitu kade, lain kitu. Nyumputna ngabahasakeun nyumput teh ngabahasakeun ceuk hakikat. Sore ilmu hakikat mah pan bahasa nyumput teh jalma hebat dina darajatna makom kamarifatan. Tapi teu ngaku eta kahebatanana. Naon sababna panjamu? Ya. Dan Allah sadayana oge atuh. Tah eta waliullah ngaranna. Jalma teh makomna derajatna luar biasa. Hebat dina derajat kamaripatanana, tapi teu ngaku hebat. Naon sababna teu ngaku hebat? Pan aya cek dina jalan cek jalma biasa, hebat eta jelema. Naon hebatna? Salatna rajin, qobliyah badiahna teu ditinggalkeun, Senin Kemisna gagah. Naon wiridna, kholwatna, atuh pan meureun jalma biasa mah moal bisaeun seperti kitu. Pan kitu. Hebat lamun ukuran cek batur pasti eta nyangkana hebat. Tapi eta si jalmina mah kulantaran dina katoatanana, dina peribadahanana jam'u kasaksi Allah nu ngagerakeunna, Allah nu ngabisakeunna, Allah nu nguatkeunna dina nalika harita. Berarti teu ngarasa manehna boga gawe. Timbul we ayana apal Gusti Allah nalika harita teh teu ngaku hebat teh dina teh. Jam'u tah eta wali teh. Pantes kasih Allah. Matak dina hadis Rasul bahasana kitu awut-awutan. Kade lain anu tara nyisiran lain wali. Singkat kade maksud hadis Rasul eta teh bahasa kinayah nya.
bahasa kinayah waliullah tidak populer. Tidak populer. Ku Allah disumputkeun loloba nama teu kanyahoan. Ya, tara ditemerak-temak wali matara. Tara eta teh kakasih Gusti Allah. Matakan dina karomah nage tara ditemerak-temerak. Sugan di temong-temong atuh eta mah lain karomah eta mah sihir. Ipan min goiri takasubin karomah mah. Henteu ngaji karomah misalkan kumanya supaya menang karomah misalkan puasa saanu karomah mah teu kitu. Anu kitu mah sihir. Puasa misalnya saanu sapoe barahanu terus make naon cenah tah eta mah atuh ding teu diajar heula atuh karomah mah pan min goiri takasubin. Ya. Ayeuna temrak-temrak lain karomah sihir atau sulap. Nah, bisa ya sulap. Mungkin ningali dina video langsung cembut gitu kan eta mah sulap. Ya, eta mah pikeun ada udang di balik bawaan. Tah urang pan boga barang anu dipikannya misalkan urangnya tara sing digular-goler diasupkeun kana tempat anu marenah. Komo ieu mah kakasih Allah. Nu harebat jami-jami makomna dina derajat kamaripatan hararebat ku Allah moal digelar-gelar. Moal bahkan rek di dareukeutan ku jelema oge biasana masuk langsung dibunian ku Gusti Allah. Ya, dibunian. Matak disumputkeun kakasih Allah. Tinu jalma anu barodo hatena. Naon sabab bisi dijieun pangeran wali teh. Ya. Kudu barodo hatena mah pan sok dijieun pangeran. Wali sembah-sembah. Ulah-ulah wali geuningan baheula aya ngadangu teh caritana si Ponari. Hah? Ternyata budak leutik boga batunya. Bisa nyageurkeun panyakit. Langsung pinuh eta atunya. Pinuh geureuy jelema teh dararatang ka imahna si Ponari meuni ka antri pada desak. Ngagung-ngagungkeun eta budak saperti si Ponari. Teuing salatna ge eucreuk teuing teu nya. Eta si Ponari. Sakali mangsa da geus lila-lila da kanyahoan ku MUI. Eta batuna teh ku MUI dirampas. Naon sabab ngaruksak kana tauhidan, nimbulkeun kamusyrikan. Walaupun eta batuna geus dicopot tah ku MUI, jelema-jelema anu barodo hatena mah keukeuh we dararatang. Malahan naon? Nyiukan cai aya susukanana, cai susukan dina giger imahna disiukan majarkeun teh cai karomah ya. Aduh tuh. Kitu pan jalma-jalma anu barodo hatena matakan mustahil wa para wali ditemrak-temrak bahaya pikeun jalma anu bodoh hatena. Naon sababna? Bisa dijadikeun pangeran. Ya. Eta teh ngabahasakeunana ku belegug-belegugna hatena jelema anu malalos kitu teh. Ya. Eureun-eureun sanajan geus dicokot batuna oge. Hayu we daratang ka imah si Ponari. Naon cenah sababna? Sababna atuh pan di dinya jurig ditarik ku jurig we kitu. Ditarik ku jurig, dina teh urang aya jurig atuh. Nya. Kos bak gayung bersambut gitu, asam berani teh ya. Da jurig mah ulinana teh sok jeung jurig deui nya. Matak sing kadenya. Jadi nu aya khariqul adatan teh can puguh istiqomah. Ya, can puguh istiqomahna sampurna. Jadi ari waliullah mah sok sanajan teu aya khariqul adatan oge tapi sampurna istiqomahna. Mana istiqomah sampurna teh? Tajalli zat. Ya. Saking sampurnana tajalli ka Allah teu kahalangan kaingetna ka makhluk.
sanajan inget ka makhluk ge tetep we anger manehna mah tajalli ka Gusti Allah. Ta eta tandana sampurna. Sampurna kekuatan istiqomahna. Matak aya katerangan al istiqomatu khairun min alfi karomah. Istiqomah lebih baik daripada 1000 karomah. Matak hakikatna karomah teh nyaeta istiqomah. Lamun jalma can boga istiqomah tapi misalkan geus aya karomah bisa jadi ahli dugal. Naon cenah? Ahli dugal. Lain ahli hikmah. Beda ahli hikmah jeung ahli dugal. Kade. Panari ahli hikmah mah ahli ma'rifat. Ahli hikmah, ahli ma'rifat atawa gelarna waliullah. Ari hikmah teh pan ilmu sir. Hikmah teh ilmu tajalli. Jadi jelema ahli tajalli eta namina ahli hikmah. Ieu mah pan sok salah ngamanaan bae nya urang. Rek mana mah rek ahli hikmah. Nah, sabab memang disebut ahli hikmah. Bisa cager gening wacis. Ya, supaya bisa usaha maju we atuh kadinya. Eta mah lain ahli hikmah. Ya, eta mah tapi ahli dugal. Ari ahli hikmah mah disebutna hukama. Kadinya orang supaya paham ya. Ahli hikmah mah disebutna hukama. Tuduhna hukama teh eta teh gelar hukama eta tuduhna digelaran ku arifin. Ya, atawa ahli ma'rifat. Kadenya arifin lain dugalin sing kade. Arifin mah ahli ma'rifat. Dugalin mah ahli musyrik. Kada bisa neruh nerawang disebutna ahli hikmah kade. Eta salah nyebut. Jadi ahli hikmah teh arifin lain dugalin. Arifin teh ahli tajalli ka Gusti Allah. Nampo awakna oge subhanallah barokah. Ya. Sagala galana teh barokah. Boro-boro ngariung ngajina nempo raraina oge barokah. Bahkan dina tankih tamang duha yang sengaja. Kangjeng Rasul ngadau mana man nadoro sing sajal anu ningali ila wajhil alimi kana raraina alim nadrotan kalawan sareretan papariha maka manehna ngarasa bunga biha kusabab bisa ningalina khalaqallahu ta'ala maka Allah ta'ala ngadamal mintil kal nadrota tina eta sareretan teh naon malakan kana hiji malaikat yastaghfiru tah manggoy apal eta malaikat teh nu mangmentakeun hampura lahu keur eta si jalma ila yaumil kiamah nepikeun ka poe kiamah sareretan ningali laraina wali sareretan sakusan sareretan lah gitu. Subhanallah. Sareretan eta Allah Ta'ala ngajadikeun hiji malaikat. Eta malaikat teh mangmentakeun hampura pikeun eta si jalma anu ngareret wajah wali. Subhanallah. Eta teh menta manghampurakeun teh dugikeun ka poe kiamah eta. Matakan barokahna ngariung jeung wali. Barokah ngariung jeung wali mah ngaji jeung wali barokah pikeun anu boga bibit iman kitu ge nya pikeun anu boga bibit iman tapi arun ku Allah moal dijadikeun waliullah mah nya kahijab we datang ngaji naon ge atuh hayang anu nya teh bibit iman eta teh bibit wali lah bahasana kitu masing papangih oge moal nuturkeun ilmu jeung amalna. Biasa kitu tah. Bisa terjadi ai amalna ilmuna mah sarua tapi amalanna teu sarua.
Matakan anu ngaji calon piwalian misalkan ngaji kawali nuturkeun ilmu nuturkeun amalan oge nuturkeun. Matakan disebutkeun anu disebut ilmu teh nyaeta anu amal, disebut amal teh nyaeta make ilmu. Jadi amal nasarua naon ilmu nasarua amal oge sarua sanad atuh eta ngait soalna. Jadi ulah aya bahasa aya ilmu nama sarua cenah jeung guruna. Tapi geuningan kitu muridna mah beda cenah amal-amalanna singkade. Ya, singkade. Teu nyahoan eta teh. Teu nyahoan. Model papanggih jeung Ramadan ya. Urang lamun misalkan ukuranana teu nyahoan eta teh jelema teh wali ya. Ditutup ieu teh urang ku Allah. Yen nyahoan eta teh jelema teh wali. We paling pagiling gisir oge sok sanajan kumah-kumah ge teu hayang nuturkeun ka ilmunana. Seperti model papanggih jeung Ramadan, puasa mah puasanya. Tadus bini mah urang ngarek puasa. Puasa mah puasa dina Ramadan ngan teu papanggih jeung Lailatul Qadar. Da biasana mah nu puasa mah kudu meunang Lailatul Qadar. Eta teh para kakasih Allah. Ari para wali mah para kakasih Allah mah begitu Ramadan teh meunang Lailatul Qadar. Jalma anu teu nyahoan eta wali sok sanajan ngariung atanapi milu ngaji jeung wali ieu teu matak jadi bibit wali ieu. Saingga teu nuturkeun, ayeuna kembalikeun. Sarua jeung bulan Ramadan puasa tapi teu manggih hakikatna Ramadan. Puasa mah puasa tapi teu manggih hakikat Ramadan. Naon hakikat Ramadan? Lailatul Qadar. Geuning cenah kuring mah puasa teu meunang Lailatul Qadar. Atuh da jeung hakikatna teu kapanggih eta mah. Nya. Teu wawuh naon ari Lailatul Qadar teu apa. Naon ari Ramadan teu apa. Ari teu apal hakikatna Ramadan mah sanajan panggih jeung Ramadan oge. Sarua we kaayana teh jeung nu teu panggih gitu. Misalkan Ki Jaed nanya ke Ki Bakar, Ki Bakar, ari maneh papanggih teh jeung adi kuring?" Cek Ki Bakar teh, teu da kuring mah teu papanggih jeung adi di dinya. Sok padahal mah Ki Bakar teh teu wawueun ka adina Ki Jaed. Padahal mah pernah papanggih. Jadi sok sanajan papanggih ge sarua we jeung henteu papanggih lir ibarat kitu. Jadi lamun teu nyaho hakikatna Ramadan sok sanajan panggih jeung Ramadan teu kapanggih we. Hakikatna Ramadan. Jadi jalma anu teu manggih berkah Ramadan teh eta dina hakikatna mah teu panggih sareng Ramadan. Catet. Matak teu kabeh nu ngaliwat kana Ramadan panggih jeung Ramadan. Secara dohirna kieu mang puasa henteu. Tah, dohir tahnya berarti jalma teu papanggih jeung Ramadan. Eta secara dohiriah. Mang puasa panggih jeung Lailatul Qadar henteu. Tah. Teu panggih jeung hakikatna Ramadan. Jadi sebenarnya mah dohir jeung batin teu panggih ya ukuranana atuh rugi gitu. Panggih jeung bulanna, ya bulan Ramadan mang puasa henteu. Tah berarti eta jelema sok sanajan nincak kana bulan Ramadan berarti eta jelema teu papanggih jeung bulan Ramadan. Sajatina mah. Terus anu diulang deui ka pertanyaanana, mang puasa panggih jeung Lailatul Qadar nyata henteu. Tah berarti hakikatna teu papanggih jeung Ramadan. Sabab lamun jelema hakikatna panggih jeung Ramadan berarti panggih jeung Lailatul Qadar.
cenah mun asa gampang Lailatul Qadar teh nya jeung batur mun hese tapi teu meunang Lailatul Qadar eta teh panggih teh jeung teu panggih jeung hakikatna Ramadan. Mun dina bulan Ramadan teu meunang Lailatul Qadar komo deui bulan sejen nya dina cacak-cacak dina bulan Ramadan teu meunang Lailatul Qadar komo di bulan sejen. Engke cenah Kang sugan we cenah ke di bulan Syawal aya Lailatul Qadar. Tuh cenah dina Ramadan ge teu panggih cenah Lailatul Qadar sugan dina bulan Syawal. Nah, tong boroning di bulan Syawal bulan Ramadan geus teu papanggih. Komo bulan sejen. Jika anu dagang teu payu. Dagang misalkan teu rame. Sugan atuh di bulan Syawal. Pan batur mah dawuhna pan biasana masa minggu arek naon? Arek lebaran teh berarti masukna marema nya. Berarti dagangan teh marema, dagangan teh payu, ari eta mah teu payu. Ngomong we kieu. Sugan Kang cenah kuring mah marema nangis Syawal cenah kitu. Nya. Ih, boro-boro atuh keur marema ge batur mah sajam langsung CF, emehna mah teu CF hiji acan. Geus kitu teh. Sugan nangis Syawal Kang cenah kuring mah maremana. Atuh. Ta eta anu disebutna kitu. Terus dagang naon? Dagang lauknya. Lauk buruk. Sing horeng kana laukna buruk atuh. Ai batur mah dina marema teh geuryeuk langsung sajam sae teh kana laukna nu seger. Sing horeng manehna mah laukna buruk. Ta eta ge kinayah sebenarnya. Batur manu manggih Ramadan teh kudu nepi 7 likur. Masuk aja nih. Malam salikur. Bapak-bapak, ibu-ibu, hayu itikaf di masjid. Malam ganjil ya. Malam salikur rame pan nya masjid teh. Giliran tanggal 22 geunya dan 22 sarare deui we cenah bapak-bapak. Engke isukan tanggal 23 sok ramekeun di masjid. Menang gitu. Jadi lain gitu batur mah tanggal 2 Ramadan ge geus meunang. Geus meunang Lailatul Qadar. Jadi geus hebat tanggal 2 ge batur mah nya. Urang mah dina periode akhir ge beuh tetujuna dengan akhir we 10 hari terakhir Ramadan. Eta asrul awakhir eta disebutna cenah kitu. Ayo makin giat itikaf di masjid. Eta teh cenah tandana Lailatul Qadar. Pancena rata-rata asrul awakhir. Atuh urang lamun tertujuna asrul awakhir sehingga di awal urang balangah nya. Balangah. Hei, atuh geunaheun amat bisa diincernya. Bisa diincer geunaheun. Tapi pan lamun galibna mah tanggal 2 misalkan tanggal 2 Ramadan menang. Hari anu dina asrul awakhir mah tuh berjalan eta mah dina adat. Biasana sapertos kitu. Jadi tanggal 2 menang komo asrul awakhir gitu. Ari nyangkana teh pan Lailatul Qadar teh ngan sakali. Ramadan teh Lailatul Qadar teh sakali. Lailatul Qadar kumaha? Sapeuting cenah. Atau eta mah Lailatul Qadar cek Abidin. Nya. Aya cenah malam tanggal 23 hudang Lailatul Qadar. Sok cenah. Naon ulah sare tah malam tanggal 23. Engke tanggal 24 HSD we. Atuh batur mah tiap menit, tiap detik Ramadan Lailatul Qadar. Batur mah unggal jam para kekasih Allah mah Lailatul Qadar. Menang Lailatul Qadar. Malahan Syekh Abdul Abbas Al-Mursi ieu guru Naiki Musannif, guruna Syekh Ibnu Athaillah setiap menit Lailatul Qadar. Subhanallah. Atuh lamun Lailatul Qadar ngan sakali mah tuh. Lain sakali Lailatul Qadar teh kade. Pancena dina Al-Qur'an ge pan dibejakeun. Sakali. Sekali pan mana inna anjalnahu fi lailatil qadar wa ma adraka ma lailatul qadar.
Eta menurunkan Al-Qur'an. Nurunkan Al-Qur'an teh dina Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh eta penting qadar. Ya, turuna Al-Qur'an ka Kangjeng Rasul. Jamu Rasul teh ka Allah. Ya, datang we wahyu. Lain wahyu ikan. Nah, lain tukang bok. Jadi Allah Kangjeng Rasul jamu ka Allah dipasihan wahyu ti Allah melalui malaikat Jibril. Ta eta sabenerna nama urang lamun tiasa menelaah eta teh janten iktibar atanapi naon janten mau idoh pikeun urang. Naon sababna janten mau ido? Karena tindak tanduk gerak langkahna Kangjeng Rasul eta sebagai way of life pikeun urang. Jadi pedoman pikeun urang. Berarti sifat Kangjeng Rasul, karakter Kangjeng Rasul, tindak tanduk Kangjeng Rasul ku urang lamun diturut, lamun diikuti eta teh disebutna mutabaah. Ciri alamat bakal menang sapaatul ujmah ti Kangjeng Rasul teu aya deui umatna anu mutabaah. Jadi ciri alamatna umat Kangjeng Rasul anu mahabbah ka Kangjeng Rasul bukannya hanya sekedar kegeroan gitu. Ya. Sallu ala Nabi Muhammad, tapi dina sajeroning eta turut patuh kana tindak tandukna Kangjeng Rasul. Da ketika nyebat Muhammad teh kagambar dina hate tedak akhlakna Muhammad. Ta eta tandana jalmi atanapi umat Kangjeng Rasul anu bakalan dipasihan sapatu ujma. Berarti ketika mau itu nanya dah. Jadi ketika Kangjeng Rasul ya, ketika Kangjeng Rasul jamu ka Allah eta teh ciri alamat Kangjeng Rasul dipasihan wahyu. Tah eta lungsul Al-Qur'an melalui malaikat Jibril. Tah kurang saleresna mah tiasa dinaon? Tiasa diikuti eta teh supaya urang mutabaah sapertos Kangjeng Rasul. Jalma anu jamu berarti ka Gusti Allah. Ya. Jalma anu jamu ka Gusti Allah lantaran lain pangkat nabi maka turun eta teh lain wahyu tapi turun teh ilham nya. Tapi entena kitu tah. Berarti syaratna jamu ieu mah. Ya. Turun ilham. Ari ilham teh turun ka jalma mukmin atanapi jalmi anu iman. Eta teh ilham, tapi upami ka Kangjeng Rasul mah eta teh disebatna teh wahyu. Ari ka mukmin mah disebatna ilham. Ka Kangjeng Rasul mah melalui malaikat Jibril, ka mukmin mah melalui malaikat mulhim. Tina jamu teh. Ya. Wahyu eta ilmu. Darajat nabi. Ilham eta ilmu. Darajatna wali. Kartosnya. Ka nabi mah melalui malak Jibril. Ka wali mah melalui malak mulhim. Tapi dua-duana oge eta teh ti Allah. Sing emut dua-duana ge ti Gusti. Naon sababna beda ngaran? Atupan beda darajat. Ya, beda
derajat. Jadi Lailatul Qadar oke berarti beda-beda tuh. Beda-beda. Jadi Lailatul Qadar na aya nurul akli, Lailatul Qadar aya nuril ilmi, Lailatul Qadar aya nuril hak. Jadi nurul akli, nurul ilmi, nuril haqi. Ya. Ari Lailatul Qadar teh disebutna teh jam'u. Ya. Jadi orang kedah-kedah terang ya. Lailatul Qadar teh nalika jam'u eta teh nuril ilmi disebutna. Jadi lamun dina makom wasilin eta teh disebutna nuril ilmi. Lamun makom arifin eta teh nuril haqi. Berarti makom abidin mah nuril akli. Jadi macam-macamnya Lailatul Qadar. Jadi lamun dina abidin mah nuril akli. Lamun dina wasilin mah nuril ilmi. Lamun dina arifin nuril haqi. Ari wasilin teh berarti awalna salikin lempang pan. Jam'u weh salikin. Tah eta wasilin. Lailatul Qadarna eta disebutna nuril ilmi. Matakan ngabahasakeun as-saumu nurun fil qalbi. Kateranganana. Mana puasa teh cahaya nu datang kana hate. Puasa teh. Upun puasa teh lain bantrak-bantrakeun nya bisana, teh lain bantrak-bantrakeun satu pekerjaan anu ripuh sabenerna. Jadi puasa teh cahayana hate. Dina hate mun aya cahayaan mahnya, maka moal daekeun ningalkeun puasa. Lamun aya cahayaan dina hate, tapi lamun dina hate na teh cahayaan, teh nur Allah gitu. Ya. Eta pastina moal daek moal puasa gitu. Bisa cenah aya nu puasa oge tapi puasana teu bener. Jadi ari nur Allah teh berarti kabagi tilu. Hiji nurul akli, dua nuril ilmi, tilu nuril haqi. Gitunya. Jadi Lailatul Qadar teh datangna cahaya kana hate, ya. Datang cahaya kana hate, jadi we menang pahmi anilah. Jadi cahaya datang kana hate. Jadi lamun anu kaduan wasilin nuril ilmi. Jadi we datang fana ti makhluk tajali ka Gusti Allah. Datang deui nuril haqi. Tah eta mah lain paranti makhluk nuril haqi mah. Ya. Salian Allah bahkan af'al sareng sifatna oge eta teh. Tos teu kabandungan. Murni eta mah zat Allah wungkul. Dina nuril haqi mah eta nuril haqi. Jadi tilu darajat nur dina puasa teh aya mahjubin atanapi abidin, aya wasilin, aya arifin. Tah eta nu meunang Lailatul Qadar teh tilu tingkatan. Ya, keur mahjubin atau keur abidin naon Lailatul Qadarna? Pahmi anilah. Ya. Kerabidin ta. Terus kerwasilin nuril ilmi. Eta nur sifat Allah. Kerwasilin. Terus kerarifin nuril haqi. Ingatnya. Eta matak dina abidin lamun tandana menang Lailatul Qadar ibadahna sok rajin. Bahkan leuwih rajin saatos puasana. Naon sabab nuril akli teh teh. Janten aya pahmi anilah. Jadi urang leuletikan we di urang misalkan kira-kira dina ke Ramadan ya nya. Ramadan misalkan ketol misalkan ya urang tahajud, tadarus, non itikaf di masjid, beres we misalkannya
selebaran. Sholat subuh teu berjamaah di masjidnya. Berarti tanda teu meunang pahmi anilah atanapi teu meunang nuril akli. Berarti eta Lailatul Qadar abidin teu meunang. Da tanda meunang Lailatul Qadar abidin atanapi nuril akli anu disebutkeun pahmi anilah biasana ibadahna leuwih getol tinimbang 100 bulan puasa teh kitu, leuwih getol. Tah tandana abidin kenging Lailatul Qadar. Jadi ulah ngabahasakeun, cenah warga hayu urang itikaf di akhir Ramadan ya. Ngabring ka masjid banyak. Eta menang Lailatul Qadar. Meunang eta teh menang Lailatul Qadar tapi dina amal. Abidin kitu. Pan biasa tara itikaf. Jadi waktu istimewa kitu Lailatul Qadarna teh nya. Biasana tara itikaf, biasana tara salat tahajud. Biasa tara wirid misalkan di sepertiga malam ari ayeuna mah wirid je atanapi itikaf di sepertiga malam sok sanajan tujuanana naon coba ngintip-ngintip Lailatul Qadar ta eta Lailatul Qadar nama eta ya nuril akli cenah menang ka masjid kudu aya eta nanti aya ciri alamat menang Lailatul Qadar. Ta eta mah nuril akli eta berupana nya. Nuril akli Lailatul Qadar teh jadi naon nuril akli? Nemrakna nuril akli jadi loba amal gitu. Jadi loba amal eta abidin menang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh bahasana kakasih Allah. Ya, Lailatul Qadar kakasih Allah. Nah, Lailatul Qadar berarti wusul na amal. Pikeun waliullah mah. Ya, pikeun para wali mah Lailatul Qadar teh wusul amal. Ya. Ta eta teh disebutna wasilin. Wasilin. Kedatnya ieu urang-urang jelaskeun heula. Soalna kan ieu pembahasan kapayun urang supados naonnya? Supados paham ieu. Soalna tos masuk kana ciri-cirina wali engkin ka dituna. Paminyaroskeun wali berarti berhubung oge ieu tahadus bini mah bade mayunan Ramadan tandana wali menang Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar arifin pikeun arifin mah maqam muqarrabin. Ya, ai Lailatul Qadar pikeun salikin berarti wasilin. Ya. Jadi Lailatul Qadar pikeun arifin eta maqam muqarrabin. Ya. Dina amal. Jadi aya nu amal lamun naon abidin mah efekna rasa deket ka Allah dina amalna teh. Terus ari wasilin mah aya nu amal panati makhluk. Hate tajali ka Allah. Eta wasilin. Terus kumaha arifin? Aya nu amal keur tajali ka Allah. Bari teu poho ka makhluk berarti sampurna makom sampurna yakin. Arifin mah. Ari wasilin mah ya panati makhluk tajali ka Allah. Ta eta wusul Lailatul Qadar wasilin eta. Ya. Ari arifin mah sok sanajan ningali tapi ieu tos makom bako badal panas sanes non bako mahjubnya artina bako mahjub pan teu acan pana teu liatnya bako mahjub mah teu satu acan pana tos pana makom bako badal pana kartanya jata makom bako badal pana tak ieu tak arifin anu sampurna makom sampurna yakin ai wasilin mah poho ka makhluk hate tajali ka Allah. Bahasa poho teh makhluk teu kabandungan lah. Lamun leletikan ka urang di dalam sogir teu kabandungan kuat urang, teu kabandungan bisa urang, teu kabandungan aya kuat aya urang, teu aya daya, teu aya kekuatan urang ngan aya kekuatan Allah. Kitu maksudna teh. Lain bisa nyangka pana teh lang-langnya sih kadenya. Sing kade, mantap kan perlu ngerti ya. Ta eta teh tilu rupa Lailatul Qadar nya. Sabab jalma anu ringkesna dijieun tilu makom nya. Jadi makom abidin,
makom wasilin, makom arifin. Abidin mah kenging Lailatul Qadar teh nuril akli nya. Ya, catet ingat. Wasilin mah Lailatul Qadar teh kenging nuril ilmi. Lamun arifin mah Lailatul Qadarna kenging nuril gitu nya. Terus cenah Kang naon sih tarif Lailatul Qadar? Tenangnya inya orang-orang garap pula Lailatul Qadar sing rengse ya. Naon cenah Lailatul Qadar teh? Iya aya di nanti kitab tarif ya. Kitab takrib. Mana Lailatun yukhtasu fiha salik bitajallihos. Jadi Lailatun hiji peuting. Yukhtasu nu ditangtukeun pihak dina itu Lailah saha salik anu suluk. Peuting nu ditahsis pikeun salikin Lailatul Qadar teh. Naon tah? Wahwa ari eta peuting waktu tidak ibu sulis salik ila ainil jam'i. Jadi gitu. Jadi nu mimitina misalkan salikin nepikeun ka makom jam'u, ieu salikin ya. Salikin nepikeun ka makom jam'u bareng eta teh. Dina amalan-amalanna jam'u tah nepi ka hadrat Allah. Dina makom mupatahah eta Lailatul Qadar. Nya, tah eta teh pikeun manehna eta teh salik. Ya, da biasana mah nya tara wusul ari pek ayeuna mah wusul salik teh gitu. Berarti Lailatul Qadar penuh istimewa. Biasana intim tara wusul itu misalkan. Na waktu hari teh salikin teh wusul. Tah eta Lailatul Qadar. Ya. Atuh hari kitu mah Lailatul Qadar teh jatahna salikin. Terus jelas keterangannya sebenarnya mah. Ngan bararingung yang jelas kenana gitu. Ieu mah muridin ge lain. Lailatul Qadar. Aduh. Jadi mun teu kabagian jatah Lailatul Qadar teh ulah aneh da urang mah lain salikin. Matak kontrol heula ya diri urang. Salikin lain ye. Diri urang. Atuh tong ngarep-ngarep ya misalkan lamun lain mah marep-marep menang Lailatul Qadar. Da Lailatul Qadar mah wa waktu tidak iusuli salik ila ainil jami. Jadi Lailatul Qadar teh waktu jam waktu jam'u. Ya. Mata Lailatul Qadar teh waktu anu mulia disebutna. Lailatun bimana waktu. Qadar bimana jam'u. Nah, cenah kan Lailatul teh penting. Ya. Aya dua makna ye. Lailatun, Lailah bimakna peuting. Sebenarnya mah bahasa harfiahna mah lain bahasa ngamanan peuting, lain beurang gitu. Terus aya Lailah bimakna waktu. Berarti lamun bimakna waktu beurang bisa. Peuting bisa. Berarti makna hakikatnya teteh tertuju waktu. Berarti Lailah waktu Qadar tahsis. Jadi waktu penentuan. Qadar teh penentuan tahsis Allah kan ya. Qadar teh. Matakan aya Qadar bimakna hukmu. Aya bimakna hukmu teh tahsis Allah, ketentuan Allah. Qadar bimakna hukmu. Terus aya Qadar bimakna doiku. Aya doiku teh berarti pinuh padadet ku para malaikat. Mantakan aya keterangan penting naonnya ieu dina Ramadan anu padadet ku malaikat gitu. Jana Qadar bimakna dauku eta. Terus aya oge Qadar bimakna jam'u. Ta Lailatul Qadar bimana jamu teh Lailatul Qadar para kakasih Allah. Lailatul Qadar para waliullah. Jadi Lailatul Qadar teh ta'rifna waktu anu mulia. Mana waktu nu mulia?
waktu anu mulia teh nyaeta nalika hate salikin jamu ka Gusti. Saya ingat tanya di mana jamu eta Lailatul Qadar. Jadi bila umur orang aya sapoe misalkan jamu sapoe saumur hirup jamu. Saumur hirup jamu dibandingkan misalkan jeung 100 tahun anu kamari sapoe misalkan jamu tah yang urang teh wusul ka Allah eta mulia keneh anu sapoe daripada anu 100 tahun jeung 100 tahun teh ngaduk-duk ibadah leuwih muliaan anu sapoe eta tah eta waktu nu mulia disebutna ya. Jadi Lailatul Qadar teh cek hakikat mah waktu anu mulia. Naon eta jamu ka Gusti Allah. Wa huwa waktu betidai wusuli salik ila ainil jam'i. Si salikin ketika naik kana makom jamu eta kenging Lailatul Qadar. Ya. Waktu umur urang aya anu jamu kitu we lah. Jamuna mah rek sapoe sugan rek sajam sugan rek setengah jam apa sama niat jamuna kitu nya pokona mah saumur-umur misalnya sakali we jamu tadina waktu eta waktu anu mulia pikeun salikin disebutna Lailatul Qadar. Nah cenah Kang Pan aya artina Lailatul Qadar teh penting tah makana bimana hakikat mah eta bimana waktu Lailah teh logatna teh aya bimana penting tapi dinamaanan alih hakikat mah waktu nya aya Lailah bimana waktu. Jadi mana harfiah nama Lailatul Qadar teh lian ti beurang salian ti beurang atuh beurang aya berarti penting aya. Jadi lamun misalkan saumur ya sakali jamu salikin jamu sakali weh terus misalkan 100 tahun umur ka tukang tak eta teh eueuh nanaonan katutup ku sakali jamu. Subhanallah sakali jamu. Berarti anu 100 tahun teh dihampura segala dosa-dosa. Sok aya geuning sok aya kitu. Jadi ukuran jamu teh kitu nya. Jadi ngabahasakeun Lailatul Qadar sami sareng ngabahasakeun tarif Jumat. Jadi Lailah teh bisa penting bisa berang sabab bimana waktu sami sareng tarif Jumat sekedap deui nya. Jadi di Jumat oge pan aya Jumat penting nya aya Jumat berang yaumil Jum'ah mana tarifna Jum'ah tah aya tarifna Jum'ah mah waktu liqail wusuli ila ainil jam'i. Jadi nalika hate tepi kana makom jamu sehari-hari nanti tahun disebut Jumaah ya. Jadi Jumaah dohir saatos kemis Jumaah hakikat jamu ya. Nalika hate tepi kana makom jamu tuh eta Jumaah teh Lailatul Qadar ya. Urang mah panggih jeung Jumaah teh pan panggih jeung jamu kitu nya sarua jeung lamun matakan bahasana mang papanya jeung tadi salat Jumaah teu salat papanya teh jeung hakikatna Jumaah henteu tah sarua jeung kitu lamun teu jamu teu papanggih sok sanajan poe Jumaah oge teu papanggih jeung hakikatna Jumaah si model kieu model ka Mekah misalkan wukuf nya wukuf henteu wukuf di Padang Arafah berarti tah eta teh naon disebutna nincak kana poe Jumaah tapi teu papanggih jeung poe Jumaah. Nincak kana bulan Ramadan teu papanggih jeung bulan Ramadan. Nya. Jadi model jama anu teu panggih jeung Ramadan tapi teu panggih jeung Lailatul Qadar ta eta teh berarti hakikatna teu papanggih jeung Ramadan. Nya, berarti teu papanggih jeung hakikatna Ramadan. Nya, da Ramadan mah puasa jeung manggihan Lailatul Qadar. Sarua we jeung ka Mekah gitu. Tah eta teh hitung-hitung Ramadan teu meunang Lailatul Qadar nya.
Mata kahebatan jalma nyaeta jalma anu manggih jamu ibadah bari jamu dina bulan Ramadan tah eta pangmulia-mulyana urang umur urang ke Ramadan ibadah urang jamu tah eta nalika harita umur urang nu pangmulia-mulyana ya eta teh pangmulia-mulyana umur urang matak dosa 100 tahun teh bisa katutup kusakali menang Lailatul matak kudu bunga ieu himah urang cita-cita urang aya usul teh jamu teh katutup jadi katutupna lain ku salat katutupna ku jamu sabab jamuna ka Gusti Allah jadi dina nalika salat jamu eta salat jadi berharga maka disebut we eta teh saharga surga nurek dibikeun. Jadi sing horeng salat nu mana jadi tiket surga teh. Gitu. Jadi salat urang jadi berharga karena jamu. Ningali cenah katukang-tukang ngobat lamun dosana sak wah, geus eta kabang dosa-dosa. Pan katutup ku sakali jamu tah nalika harita. Hiji umur urang nu pangmulyana dina hari waktu eta. Umur urang. Terus 2 berarti salat urang eta teh jadi tiket asup kana surga. Jadi ngabahasakeun asup kana surga lain ku salat lain ku amal-amalan teh. Kitu tah maksudna teh. Ya. Karena aya amal-amal anu jamu ari tos jamu mah atuh kusaha? Lain ku makhluknya. Tapi ku Gusti Allah berarti asup ka surga teh lain ku salat tapi ku Gusti. Kitu maksudna. Ya. Jadi dina nalika salat jamu eta salat anu berharga. Ya, saharga surga anu rek dibikeun. Jadi Allah mere Lailatul Qadar teh mere surga hakikatna mah ka urang mudah-mudahannya kartosnya dah karena mudah-mudahan urang lajengkeun deui dah nyangkeun kapayun mudah-mudahan urang dipaparinan yuswa adib dipaparinan panjang umur sehingga urang ditiasakeun ngariung deui ngaos dina salajengna dina jadwal-jadwal ngaos kapayuna mudah-mudahan ya urang ditiasakeun jamu ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang kenging hakikatna Lailatul Qadar sareng mudah-mudahan urang oge disehatkeun dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala bari dibarengan ku kasehatan jasmani sinareng sehat rohanina tur mugi urang oge aktivitas urang dina milari maisahna dina milari rezekina mudah-mudahan Allah Ta'ala maparinan kalancaran ka urang sadayana mudah-mudahan urang dipaparinan rezeki anu berkah tur melimpah pikeun bekal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala sareng mudah-mudahan katurunan urang sing janten katurunan anu saleh tur salehah katurunan anu berbakti kepada kedua orang tua berbakti kepada agama nusa bangsa sinareng agamana tur mudah-mudahan katurunan urang sing disukseskeun dunia sinareng akhiratna ku Allah Subhanahu wa taala sareng keluarga urang masing-masing mudah-mudahan ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah mudah-mudahan urang sadayana sariring-ring dumadi sareng kak saparipola aya dina kariduan Allah Subhanahu wa taala. Salajengna mudah-mudahan di antawisna bilih aya wargi-wargi urang aya anu teu daramang ku wasilahna berkahna pangaosan. Mudah-mudahan aranjeuna anu asalna teu damang mudah-mudahan disehatkeun di Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan para ahli-ahli urang sadayana keluarga urang sadayana anu tos ngarantunkeun di alam dunya kuasilahna ya berkahna pangaosan mudah-mudahan arwah-arwah keluarga orang sadayana anu tos tilar dunya ti payun sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala iman sinareng Islamna dihampura dina sagala rupi dosa perdosaanana sing dicaangkeun dina pakuburanana sing kenging nikmat di alam barzahna senantiasa dipukruk ku rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala nas'alukal ijabah ba'dal madkur fi barakatin al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim daiman ala hamada. Salli wa sallim daiman ala hamada. Wal ali wal ashabi man qad wajada. Wal ali wal ashabi man qad wajada. Rahmat sinarang salam mugi tetap salamina. Rahmat sinarang salam mugi tetap salamina ka Nabi Muhammad sareng kulawargina. Ka Nabi Muhammad sareng kulawargina. Salli wa sallim daiman ala hamada. Salli wa sallim daiman ala hamada. Wal alimna minal afati wal balwa. Wasalimna minal afati wal balwa. Gusti nyalamatkeun abdi sadaya. Mugi Gusti nyalamatkeun abdi sadaya tina pancabaya. Sinareng cocoba tina pancabaya. Sinareng cocoba. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi.